Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal khalqa biqudratih wa mayyajahum bi ahkamih wa ajahum bi dinih wa akramahum bi nabiyyihi Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala qala fabima agwaitani la aqudanna lahum siratal mustaqim. Summa la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim summa la tajidu aktsarahum syakirin. Shadaqallahul azim, wallahu a'lamu bimuradih. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abadan birahmatika ya arhamar rahimin. Ya muhawwilal ahwal, hawwil ahwalana ila ahsanil hal. Ya muqallibal qulub, sabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika birahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin jemaah pangaosan, alhamdulillah urang ayeuna aya dina taun anu enggal kaping 7 sasi Muharram 1444 Hijriah. Taun nu enggal nembe bade saminggon. Bilih aya anu teu acan ngadoa awal tahun hilap tos ngadaroa, kamari malam Sabtu ngadaroa teu doa aya nu hilap cung nu hilap
Kan wae dan nembe ge saminggon nya da sataunna ge 12 bulan ieu. Kumargi sakitu urang kawitan heula ku doa sasarengan wios nu atos wios nu teu acan itung-itung ngodoan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma antal abadiyul qadimul awal wa ala fadlikal azim wa judikal muawwal wa hadza amun jadidun qad aqbala nas'alukallahumma al-ismata fihi minas syaitani wa awliyaihi wa junudih wal auna ala hadihin nafsi al ammarati bisu'i wal istighola bima yuqarribuna ilaika zulfa ya karimu ya dal jalali wal ikram. Amin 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 ya mujibas sa'ilin. Eta sebagian indahna agama Islam. Salah sawios atanapi sebagian indahna agama Islam teh diajarkeun dina Islam setiap perilaku, setiap keadaan, bahkan setiap saat, situasi, kondisi dina Islama aya doana. Sok agama nu mana salianti Islam anu kumplit. Dan Islam aya doa. Bade ka WC aya aturanana, aya doana. Ya, kaluar ti WC aya aturanana, aya doana. Bade ka masjid aya aturanana, aya doana. Ya. Matak sing emot we, ieu teh ka masjid, ka WC ulah pahili, aya ka masjid sampeanana nu kencah heula, aya ka WC nu katuhu heula. Oh. Itu boh anu sifatna harian, bahkan setiap detik, atanapi anu sifatna taunan Islamah aya, aya akhlakna, aya doa akhir tahun, aya doa awal tahun. Doa akhir tahun nama da geus eueuh dauna oge nya. Keun we ayeuna mah awalna be. Ta eta doa kanggo menyambut tahun nu enggal. Nya urang ge da enggal keneh teu acan saminggon atanapi nembe bade saminggon. Kamari kaping hiji teh dinten naon? Sabtunya. Ayeuna nembe kaping 7.
Sasih Muharram tangke kaping salapan sareng sapuluhna sunnah saraom. Berarti saum teh dinten Ahad sareng dinten Senin atanapi upami Ahadna teu kabujeng saumna teh dinten Senin sareng dinten Salasa. Pokona mah ulah sadinten. Ya. Upami kaping 10 tak satu acana kaping salapan itu teras kaping 10 kaping salapan na hilap kaping 10 tambihan hiji kaping 11 sabab ari kaping 10 wungkul ma Yahudi gesok paruasa. Nah, umat Islam kudu beda jeung Yahudi matak ditambihan salapan 10 atanapi 10 11. Manfaatna saum sadinten dina kaping 10 Muharram teh dawuhan Nabi tiasa ngiparatan dosa sataun anu kalangkung. Tuh, nya. Dosa-dosa nu laleutik nu aralit, nya, nu teu karasa teh geuning. Abah pulatat polotot, nya, pulatat peletet, tah kitu. Eta teh dosa. Nya, eta dihapus. Ya, bisa aya nu can kapupus ku wudu, bisa aya nu can kapupus ku salat, bisa aya nu can kapupus ku ngaji, bisa aya nu can kapupus ku nusanes, tah dipupus di dinya ku saum 10 Muharram. Ya, dosa-dosa anu aralit kebul-kebul leutik nya. Ya. Padahal kebul gedena ge loba. Geus apal poe Jumaah teh pangajian ngadon aki lulu ka kebon, tah eta teh doraka eta teh nya. Padahal mah ka kebon mangke we Sabtu kitu. Eta mah dosa badag, eta mah lain dosa leutik, eta mah kudu ditobatan eta. Kecuali anu memang waktuna undur nu teu tiasa diundurkeun. Nah, mapag taun nu enggal dicontoan urang sadayana teh ngadoa. Doana biasa dikawitan ku bismillah bade ngadoa mah dikawitan ku shalawat sabab shalawat teh kunci bakal naikna doa. Sabaraha doa saena hebatna jeung husuna ikhlas ngadoa eta doa moal bisaeun naik kalau hil mahfud lamun teu disarengan ku ngaoskeun shalawat. Jadi ruhna doa teh shalawat. Nya, gasna doa teh itu lamun balon gas teh apa? Oh, moal daekeun ngapung nya, masing melendung ge aya gasna geus leuleus mah. Kerma dosa loba, jabat tepati ikhlas ngadoana, jabat tehusu ditambah temake solawat, ngadedodwe doana. Kawitanku bismillah, bismillahirrahmanirrahim, wa sallallahu ala sayyidina muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Isina doa, Allahumma, ya Allah. Antal abadiyul qadimul awal. Itu teh pujian. Ya. Sakumaha contoh dina surah Al-Fatihah. Eusina surah Al-Fatihah teh doa diantawisna. Kumaha cara ngadoa teh? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahman. Itu teh pujian-pujian. Pujian ka Allah teh sing dugi kana perasaan iya kana budu wa iya kana stain. Ya, dugi ka yakin plong manah teh ngemplong teu aya nu pantes diibadahan sareng teu aya nu pantes disuhunkeun tulung kecuali Allah. Nah, jadi mengenal Allah materi ma'rifatullah teh sing dugi kana makom iya kana budu wa iya kana stain. Naon hartosna karaosnya kaharti dugikeun ka karaos dugikeun ka yakin teu aya nu hak diibadahan kecuali Allah teu aya nu hak disuhunkeun pitulung kecuali Allah.
Eta materi ma'rifatullah teh nepi ka dinya, batas minimalna teh. Engke lahir tina iya kana budu wa iya kana stain teh dua makom ikhlas. Hiji ikhlas lillah, dua ikhlas billah. Nya iya kana budu ka Gusti wungkul abdi ibadah. Jadi dina ibadah nate ikhlas, henteu gaduh tujuan kecuali ka saha? Ka Allah. Kadituna wa iya kana stain, abdi ibadah teh semata-mata pertolongan Allah. Jadi leungit daya upaya, leungit kekuatan urang nu aya mah pertolongan Allah. Engke makom ikhlasna dua, ikhlas lillah, ikhlas billah. Ikhlas lillah kanggo makom abror, ikhlas billah mah kanggo makom muqarrabin. Muqarrabin nu kumaha? Muqarrabin mah nu caket jeung Allah. Ya, seperti makom para nabi, para wali, ta muqarrabin eta mah. Ya. Ai makom abror mah jalmi-jalmi anu dipinuhan hirupna ku amal soleh ngan boga keneh rasa yen anu migawe eta amal teh urang. Ai makom muqarrabin mah jalmi anu hirupna dipinuhan ku amal soleh ngan dirina teu ngarasakeun bahwa diri nu beramal tapi kituna teh dikitukeun ku saha? Ku Allah. Nah, eta upami ditinjau tina sudut doa. Nah, surah Al-Fatihah teh ngajarkeun tata cara berdoa. Ya, sanaos dina surah Al-Fatihah tiasa ditinjau dari berbagai sudut pandang. Ya. Eta ge kurikulum keneh. Kurikulum belajarna dina Islam tak aya dina surah Al-Fatihah. Materi nu kedah dikaji ku urang. Ya. Kanggo mencapai engke ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim teh materina teh ku Allah tersirat dina bismillah alhamdulillah arrahmanirrahim maliki yaumiddin dugi ka diaplikasikeun iya kana budu wa iya kana stain. Matak surah Al-Fatihah disebat intisari Al-Qur'an. Keun heula eta mah. Urang ge muji di dieu Allahumma antal abadi, ya Allah Gusti teh zat anu abadi. Nya, nu abadi teh nu kumaha? Anu langgeng, nu abadi teh nu teu aya tungna dina sifat wajib di Allah teh sifat 20 aya sifat nomor katilu nya disebutna sifat bako. Ai bako teh naon? La akhirolah, teu aya tungna. Adamul akhiriyah, teu aya ujung nya. Ayana Allah mah moal katungtungan ku teu aya. Eta teh abadi mangkus. Jadi teu aya nu abadi kecuali Allah. Salian ti Allah mah teu aya anu abadi. Rajen ge aya nu langgeng eta mah pedah diabadikeun we ku saha? Ku Allah sorga abadi, neraka abadi, aras abadi, kolam abadi, lauhil mahfud abadi, kan gitu nya. Ruh abadi gitu. Tulang cungcurungan oge moal hancur eta mah pedah we ku Allah diabadikeun. Jadi Allah mah maha abadi, ari sorga neraka nu 8 rupi eta mah diabadikeun. Ya, benten teu nu maha abadi jeung nu diabadikeun? Benten. Nu maha abadi mah anu hakikatna be abadi. Ari nu diabadikeun mah pedah we. Ya, langgeng sote pedah dilanggengkeun. Ya. Komo aya dunia mah teu abadi. Ya. Sok pagojali teh mah abadi, abadi tai ucing cenah kitu nya. Teu anu abadi di dunia mah. Dan dunia mah didamelna ge ku Allah sanes kanggo tempat abadi. Eta teh kabijaksanaan Allah, sabab rugi lamun dunia didamel ku Allah jadi tempat nu abadi. Nah make rugi pan dunia mah tempat amal bila sawab.
daru amalin bila sawabin. Dunia mah tempat beramal nu teu aya ganjaran. Ai akhirat mah daru sawabin bila amalin, tempat narima ganjaran bari geus teu aya amal. Nu di surga tinggal ngarasakeun ngeunahna, nu di neraka tinggal ngarasakeun nyerina, gitu. Matak ulah milih dunia ngahilapkeun akhirat, rugi. Tak itu teu abadi di dunia mah, sadayana ge sementara. Ta Allah nu maha abadi. Allahumma ya Allah anta ari Gusti te al abadiu eta nu maha abadi, al qadimu al awwalu anu maha qadim. Sifat nomor 2 dina sifat nu wajib di Allah teh sifat kidam. Nah, sifat na kidam, Allah na nu kasifatan ku kidam disebat qadim. Ai qadim teh lain kolot di imah. Ai abah mah qadim teh kolot di imah. Ieu mah qadim, nya hartosna teu aya awalna. Mang Olih Allah mah wujudna teh teu kapayunan ku teu aya. Jadi aya we ti dituna ge. Nya eta wujud hakiki. Matak ulah ngabayangkeun da moal kabayang irahanya Allah mimiti ayana moal kabayang. Nya. Matak aya geuning nu disebat ikrar la ilaha illallah qabla kulli syai, la ilaha illallah ba'da kulli syai, la ilaha illallah yabqa rabbuna wa yabna kullu syai. La ilaha illallah teu aya nu hak diibadahan kecuali Allah, qabla kulli syai'in sebelum ada segala sesuatu. Allah tetap hiji-hijina dat nu hak disembah sebelum ada segala sesuatu. Allah tetap hiji-hijina dat nu hak disembah setelah segala sesuatu. Allah tetap hiji-hijina dat nu hak disembah, Allah anu teu aya ujungna di saat-saat segala sesuatu ada ujung-ujungna. Nah, Allah teh al-qadim. Kan we itung-itung ngaos akong Idul Iman da aing ngahaja make kitab mah bisi narundutan. Nya geus aki-aki kieu mah ngaos sifat kidam bako teh lah. Komo bari kudu nempo kitab laleutik mah. Nya. Lawang panto ge nu gede sok kadang katabrak teu kadeuleu. Al awal. Allah teh nu awal maknana awal teh sami jeung qadim. Nyaeta nu teu aya kawit-kawitna, tos dibahas ka pungkur huwal awwalu wal akhiru wadzahiru wal batin. Anjeuna Allah nu awal teu aya kawitna, anjeuna Allah nu akhir teu aya tungtungna, anjeuna Allah nu dohir moal aya hiji perkara nu langkung dohir tibatan Allah, anjeuna anu batin moal aya hiji perkara nu langkung batin tibatan Allah. Nya. Ad-dhahir pala pauqa husaiun wal batin pala duna husaiun. Allah nu maha dhahir, nu maha nampak sehingga moal aya hiji perkara nu langkung nampak tibatan Allah. Allah nu maha batin sehingga moal aya nu langkung batin nu langkung nyumput tibatan Allah. Malaikat goib, jin goib, akhirat goib, alam kubur goib, roh ge goib, tapi sadayana ge digoibkeun ku Allah. Allah manu maha goib. Jadi sanaos malaikat nu goib, malaikat moal tiasa ningali ka Allah, da Allah mah maha goib. Allahumma antal abadiul qadimul awal. Salajengna wa ala fadlikal azim, sareng tatagenan kana karunia Gusti nu agung. Awas abah, sareng wungkul tatagenan kana karunia Gusti nu agung.
dina menjalani kehidupan dunia, Allah maparin aturan. Oge Allah maparin hati nurani. Oge Allah parantos nyiptakeun manusia di atas fitrah, di mana fitrah manusia adalah suci, berpihak kepada kebenaran dan membenci sesuatu yang salah atau jelek. Nurani manusia itu, dasar intinya manusia itu menerima kebenaran, mencintai kebaikan, menolak kejahatan, membenci kesalahan. Itu nurani asli nebah. Dan nurani itu tidak bisa dibohongin. Bukti nama tukang ngabohong ge sok amek mun dibohongen. Bukti nama bangsat ge teu daekeun lamun hasil bangsatanana dibangsat. Ya. Berarti bangsat ge mungkin keheulan ka bangsat. Ya. Tukang beger ge kabogohna di begeran mah mungkin. Sok aya lalaki misalkan tukang ngahoreuyan pamajikan batur, cobaan pamajikan ngahoreuyan. Kan mau ada eker. Nah itu bukti bahwa manusia itu fitrahnya murni suci. Ya, berpihak kepada hak, ya, membenci batil. Ya, cinta kepada kebenaran, membenci kejahatan. Maka manusia itu secara nuraninya pun kalau kita mau mengikuti nurani, maka insya Allah munjalmi teu kagoda ku setan jeung ku hawa nafsu, nuturkeun kana nurani nanu suci ge jelema teh bakal beres sabenerna. Moal aya jelema koret da urang ge teu resep kana naon teh. Moal aya jelema bedegong da urang ge teu resep kana bedegong teh. Moal aya jelema mantangul da urang ge teu resep kana mantangul teh. Upami nuturkeun nurani ngan di samping nurani anu suci aya sifat negatif di antawisna egois. Ai dilawan ku batur mah teu ngeunah, ngan mun ka batur sok hayang ngalawan. Nya, sok aya kitu. Nya, munitah mah sok hayang digugu ngan lamun dititah mah sok nya kusal-kusal kitu. Eta mah sifat negatif eta mah. Nya eta mah perhatos kana mangga ku nyalira. Nya. Datos aya contona mah pansur Allah ge wapi angpusikum. Sabenerna bade teu kudu wa ka Kapangandaran. Jauh-jauh nya. Mapai-mapai laut cenah ek ningali tanda keagungan Allah aya nu dina diri ora diri sorangan ge teu kabaca kan. Padahal mah da upami dibaca mah cekap. Nah, maka manusia itu menuntut baik. Dan Islam ajaran Allah yang Allah turunkan sebagai pedoman hidup manusia itu disesuaikan dengan fitrah manusia. Sesuai Islam itu dengan fitrah manusia. Upami manusia fitrahna cenderung kepada hak, membenci kebatilan, mencintai kebaikan, membenci kejahatan, maka Islam pun diturunkan sesuai dengan fitrah manusia. Ngan ari manusia mah tadi kagoda ku egois, nah ari Islam mah lempeng murni. Nah gitu. Maka manusia yang bertahan di atas fitrah, kemudian dikendalikan dengan ajaran Islam, pasti manusia itu akan tumbuh keluar menjadi makhluk yang pandai berbuat kebaikan dan pandai untuk menolak kejahatan, mengantisipasi kejahatan. Ngan kade takwa Allah disalurkan. Wa ala fadlikal adzim wa judikal muawwal. Maka dina Islam aya sesuatu nu teu tiasa ka udag ku akal, teu aya teu tiasa ka udag ku nurani jelema. Naon? Urusan hakikat. Islam menuntun manusia dalam
aktivitas dohir oge Islam mengarahkan batin manusia kepada hakikat yang ada, hakikat yang sesungguhnya. Tos pada uninga sadayana ge manusia pasti bakal metik hasil pagaweanana. Ya, mayajro yahsud, siapa yang menanam pasti dia yang akan memanen. Siapa yang menanam pasti dia yang memanen. Sehingga ketika manusia punya niat berbuat jahat, maka kejahatan itu akan kena kepada dirinya. Man haparohu protan liahihi waqa'afihi. Siapa yang menggali lubang untuk menjerumuskan saudaranya, maka dia sendiri yang akan masuk lubang itu. Nah itu manusia. Tose pada uninga secara lahir mah sadayana oge anu gagal hasil pagaweanana, anu sukses ge hasil. Tapi ari hakikat mah da kudu ka uninga. Taku Allah di dia diajarkan lewat doa teh wa ala fadlikal azim, ku Islam diajarkan ka urang sareng tatagenan wungkul kana karunia Gusti nu agung. Ya Allah, Islam ngajarkan ka saya nurani manusia pun cenderung mencintai kebaikan, maka selaraslah berbanding lurus antara ajaran Islam sareng nurani manusia. Manusia itu dituntun untuk berbuat baik. Tapi awas, hati-hati, sekalipun manusia baik, ya, maka kebaikan manusia tidak bisa menyelamatkan dirinya untuk menghadapi akhirat. Ya. Mual sabara saena manusia, mual aya nu tiasa salamet tina adab Allah ku sabab amal saena. Nabi ngadawukeun layan jua ahadun bi amalih. Nah, dina hadis nu sanes layadkhulul jannata ahadun bi amalih. Layan jua moal aya nu tiasa salamet saha ahadun hiji jelema oge bi amalihi ku amalna. Moal aya jalmi nu tiasa salamet tina siksa Allah, tina bendu Allah, tina naraka Allah, ngandelkeun amal soleh na moal. Dina hadis nu sanes layadkhulul jannata ahadun bi amali, tidak ada seorang pun yang bisa masuk surga dengan amalnya. Sahabat bertanya, wala anta ya Rasulullah, dan demikianlah engkau wahai baginda Rasul, engkau juga sama. Rasul menjawab, wala ana, aku juga tidak bisa selamat dengan amalku, dan aku tidak akan masuk surga dengan amalku. Illa ayyata gommadani allahu birohmatihi, kecuali Allah mencurahkan rahmat dan karunianya kepadaku. Nabi tah. Tamatak wa ala fadlikal azim, sok amal soleh pidamel. Bahkan ulah puas ku kasayan usalit. Tos midamel hiji kasayan ulah ki ah cukup urang masa kitu ge ulah. Sok we pidamel amal sae mah. Tos midamel amal sae aya deui kesempatan pidamel deui paida parogta. Nah, Islam mendidik supaya penganutnya, hamba-hamba Allah, orang-orang yang muslim itu semakin baik perbuatannya. Tapi Allah pun mengajarkan bahwa sehebat apapun kebaikan tidak bisa diandalkan untuk kita selamat dan kita masuk surga. Jadi sok we amal mapidama. Kumaha tuh? Nah, dina engke salamet tina azab Allah neraka, lebet kana surga na Allah, kenikmatan Allah, rahmat Allah di surga, eta mah ulah ngandelkeun amal. Tapi urang teh kedah ngandelkeun karunia Allah. Wa ala fadlikal adim sareng tatagenan kana karunia Gusti nu agung. Ya Allah, abdi berusaha ngajalankeun parentah Gusti, ngantunkeun sagala larangan Gusti,
Abdi berusaha teras-terasan midamel kasayan, tapi abdi moal ngandelkeun kasayan, abdi tetep bersandar oge kumandel kana karunia ti Gusti. Nya kitu. Matak ulah diangge tatagenan amal. Wajudi kalmu awal, hiji nu kurang diandelkeun teh karunia Allah, dua kabageuran Allah. Jadi urang teh tatagenan teh hiji kana karunia Allah. Ulah kana amal. Nya. Tapi kana anugerah ti Allah. Suhunkeun we. Allahumma inna nas'aluka ridoka wal jannah Gusti, abdi nyuhunkeun karidoan Gusti oge nyuhunkeun surga. Kitu we. Blak-blakan ka Allah mah. Nya, menta teh daek kasaha di menta. Nya ka Allah we. Ngan ulah sok ditukeran, abdi tepan Gusti uih ngaos tadi ti jam 2 dui ka jam 3. Nah, ulah. Geun we da uningaeun Allah oge. Nya. Ulah sok nemong-nemong kahadean, urang sok teres sapening ka jeleman. Oh abdi mah yeuh we. Jalmi ge anu sok hayeuh we nemongkeun ka saya nu sok teu pati resep ngupingkeunan, sok betah keneh. Lah abdi mah teu gaduh nanaon. Tuh. Ah abdi mah. Oh mun eueuh uing mah. Oh mun eueuh aing. Wah. Hayeuh wae. Gitu. Hiji karunia Allah, anugerah Allah, nu kadua kabageuran Allah. Nya, ngan kade deuih ta, urang kumandel kana anugerah Allah, kabageuran Allah, maha ampunan Allah, kade setan sok asup. Nya, setan mah asup. Pan tadi ge dina pangajian disebutkeun amal soleh teh teu matak nyalametkeun. Atuh ka bina-bina ting olih maneh teh. Jangan naon amal soleh nyalametkeun ge moal. Tuh kan setan masuk. Ya, sama tak di dia. Ya. Kudu pinuh teh urang teh ku ilmu teh kitu. Ya. Jadi setan mah kitu kieu ge. Teu weleh mencari kesempatan dalam kesempitan. Pala tagurronnakumul hayatud dunya wala yagurronnakum billahil. Dua yang Allah ingatkan supaya kita berhati-hati dari tipu dayanya. Satu, janganlah kalian tertipu dengan dunia. Ya. Aduh, Mang Ocan ningali dunia geningnya. So, kabita moal, urangnya. Batur marek ulin, duit loba, kendaraan alus. Urang marek ngaji ge, duit teboga, kendaraan eueuh. Ini ya kan batur manu ulin oge belenyeng ka LA Los Angeles banyak keliling dunia tuh urang ek ngaji aduh tuh aing ngaji hayang leumpang jauh ek kana mobil eueuh ongkos pan kabita teh. Nah, maka awas pala tagurronnakumul hayatud dunya, janganlah kalian tertipu dengan kehidupan dunia. Nah, jadi nu sok nipu ka jelema teh hiji nya eta dunia. Ya, glamornya dunia itu bisa menyilaukan pandangan hati kita. Matak sing emot, ya, sing emot jangan ubarna, da kudu ngubaran sorangan. Teu ngubaran sorangan mah hese. Naon ngubaran sorangan anak sing emut. Ya. Dunia tidak seindah apa yang kita bayangkan. Gitu lah. Ya. Dunia itu tidak seindah apa yang kita. Oh, lamun urang geus kabeuli motor mah ai teh geus kabeuli. Oh, cukup. Henteu. Mimitina mah pancen boga atuh boga-boga sepeda. Teng, boga sepeda teh lain panya. Oh. Atau boga-boga back to, enggak saya boga back to, atau boga-boga naon cina, mio tuh kan, si cepot hayang mio eta cekal laksanakeun wae, pak, yang si dewala, tak itu, enggak saya boga mio, pan beuteuh deui keun nganyuk-nganyuk oge hujan, Gusti mio mada hujan, atau boga-boga keribuek, enggak saya boga-boga keribuek pan.
hayang fortuner lila-lilamanya. Ah, tuh, itulah dunia. Tuh. Cing, anu teu boga keri, nu teu boga kendaraan, cing nu boga keri buuk, senang mana? Urang teu boga, tatangga boga. Senang mana coba? Senang nu teu boga. Teu mikiran naon kanya. Ai pas indit we tatangga indit bisa milu, teu diajak wae bae da loba pedesaan, kan kitu. Sok aya nu boga kumaha? Ribu. Matak dunia itu tidak seindah apa yang kita bayangkan. Oh, mun geus kabul ieu mah jongjon bohong. Nya, bohong. Itu. Benten sareng akhirat. Akhirat itu jauh lebih indah dari apa yang bisa kita bayangkan. Ek teu indah kumaha? Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, dan bagi kalian di sorga itu ada apa saja yang kalian inginkan. Tuh. Sok naon anu dipikahoyong menghaji idik di ditu mah aya. Bari jeung teu kudu capek. Da'wahum piha subhanakallahumma sakitu doana engke lamun abdi bagian ka surga lamun dia mah lamun anu moga-moga we nyanya mun urang ge di surga ieu mah lamun teh lamun harapan ieu mah lain salamun lamun lain mah nya matak ulah nunutan bisi teu kabawa ke ngalamun harapan. Nya nununutan mah ka bawa, awas. Teu menang ngalam, teu menang nunutan. Upami urang ge di sorga. Nya. Ngan da di sorga mah tara nunutan. Matak dina pangaosan ulah nunutan sabab pangaosan teh jalan ka sorga. Engke nu sok nunutan dina pangajian bisi teu kabawa. Ayahna polototkeun. Sabuat ngaos mah polototkeun we lah. Nya, ulah. Nya. Bahaya, awas. Nusok nunutan dina pangaosan, awas bisi teu kabawa, teu tanggung jawab jeung kuring mah. Lain ek ngagoda, lain ek ngaganggu. Mangga we bobo mangan engke ulah nyalahkeun. Nu beunta ge can puguh kabawa, komo nu peureum. Waktu diumumkeun teh cilak-cilak na batur ka mana cen. Da eta ente mah sare wae tuh. Nah kitu sorga Allah. Bagi kalian itu di sorga ada apa saja yang kalian inginkan. Oh. Dan doanya cukup. Da'wahum fiha subhanakallahumma. Urang di sorga. Oh. Untuk tempat caket kia di sorga mah ada gaduh-gaduh wilayah masing-masing. Saurang nate dipasihan wilayah opat negerian di dunia. Mengajidi. Indonesia, Malaysia, Brunei, Singapura mah sakitu tah saurangna teh. Entong mikiran capek sasapu da moal kudu sasapu di ditu mah lajeun aku mah. Teu kudu disapukeun. Di mana aya kahoyong cekap subhanakallahumma. Geuning geus aya tuh. Sagala nu dipikahoyong diayakeun, sagala nu disuhunkeun, walakum piha mata daun ku Allah disiapkeun. Naon bae bade nyuhunkeun naon wae ge. Itulah, maka sorga itu, akhirat itu jauh lebih indah daripada apa yang bisa kita bayangkan. Ya, maka ku Allah diwanti-wanti. Pala taghurrannakumul hayatud. Janganlah kalian tertipu dengan kehidupan. Nah, hiji dua. Wala yaghurrannakum billahil. Janganlah kalian tertipu oleh iblis dan setan yang suka menipu. Ku Allah nage iblis jeung setan mah disebut al-gurur. Makhluk yang suka menipu. Ngan bisi urang katipu setan ulah nyalahkeun setan. Da setan mah geus bebeja. Ku Allah geus diwanti-wanti. Gening urang katipu keneh bae, urang nu belet. Ya. Datang waktu sholat, keheula ah, ta eta tepan urang katipu ku setan.
pan ku setan dicekelan teh geuning nya eksodako nya nya dasieun eueuh deui ek ibadah lungseke heula eta kan tipu daya setan. Setan geus bebeja ka Allah nyuhunkeun widi. Walau di widian Allah tos ngawaritosan awas inna syaitona lakum aduum mubin. Urang kabuju kene bodoh saha salah saha tuh. Nah gitu. Ta setan suka masuk. Pokoknya setan berjanji. Pabima agwaitani la'akmudanna lahum sirotokal mustaqim. Summa la'atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syamalihim. Summa latajidu aksarohum sakirin. Ta target setan tadi waktoskeun ka Allah. Pokoknya ujungnya Gusti, ujung-ujungnya rencanaku adalah summa latajidu aksarohum sakirin. Aku ingin supaya engkau tidak mendapatkan hamba-hambamu yang bersyukur kecuali sedikit. Supaya hambamu kebanyakannya tidak mau bersyukur. Jadi sumpah. Pokoknya mah kaseseurana ek dijongklokkeun, ek dibawa jadi balad abdi. Maka setan selalu masuk. Bade ngaos, ya mah ku abdi lain nyindiran kamang lain damang emat kita tadi ga di masjid teu eureun ti tos jumaah oge. Dia abdi rek ka dia. Nah keheula lah santai gitu. Dia tadi di geus tepi ka dia ge setan milu kene mangaji dik. Kenya mangaji diknya kalemban nya. Tuh kan dieu di hoohan deui hooh sakalemban lah cenah tuh. Tuh. Dihan. Itulah setan. Sugan teh moal milu deui ka masjid teh da milu keneh bae. Tuh. Iya. Ai ka mustame mah asupna teh ngeleketek bulu panon. Nah. Kan kitu. Ayo hoe kitu. Ngan untung setan tar asup ka ajengan supaya sare untung tah. Ngan nu digoda hatena pan ajengan mah. Matak tong aneh aya kiai nerangkeun ikhlas padahal manehna keur teu ikhlas. Aya kiai nerangkeun ulah sombong padahal manehna keur sombong. Nya, aya nu nerangkeun ulah ujub padahal manehna ujub. Nah, ta ieu abotna leuwih berat meuning keneh dititah sare reup geus susah kitu-kituna. Coba ajengan ku Allah dipasian ilmu. Diterangkeun ilmu ka harti kunu ngadengekeun muncul dina hate ujub, muncul dina hate sombong, muncul dina hate ria, kan tuh ujub wae beak amal soleh teh, ku ria wae batal ganjaran amal teh, ku sombong wae ya. Moal diasupkeun ka sawarga jelema sombong maleutik oge. Pan enges atuh jadi ajengan teh pangcilakana rarasaan mah asa teu kagoda setan. Da teu sare ai ajengan mah nya. Nyindiran we ka nu salare, awas eta setan asup. Padahal asup kana diri urang teu karasa. Tuh. Atuh kita mah abi mah tibra wae cenah nyapek bae. Nah gitu. Tapi urang kedah waspada. Allah parantos dugi kan ngange nun. Nangge nun taukid walaya gurronnakum billahil. Janganlah setan iblis si suka penipu menipu kalian atas nama Allah. Nah, jadi setan sok nipu ka urang ngangge jenengan Allah. Allah mah maha pengampun atuh abala dosa sakitu maleutik atuh. Tuh kan gitu. Nya. Nya. Eta teh setan tah nipu ka urang atas nama Allah. Yeuh keun bae teu kudu riweuh-riweuh maniku saseleket pisan amal soleh teh pan ka jelema ka sorga jeung salamet dina neraka lain ku amalna. Heueuh nya euy maniku urang kabina-bina teuing capek-capek teuing atuh. Tuh kan tungtungna mah. Kendor. Dor urang nuju getol-getol salat sunat, rajin qobliyah ba'diyah sagala rupi dipidamal datang katerangan eta nya.
dibejakeun Allah sing horeng teh amal teh teu bisa ngasupkeun ka sawarga atuh hayu kitu mah jang naon aing geto-geto teh kan setan mah kitu asupna teh. Padahal eta katerangan sanes nitah ngeureunan ibadah, sanes nitah ngeureunan amal soleh, sanes miwarang ngendoran amal kasaean, tapi ulah dugikeun ka amal diangge tata geuneun kan kitu. Nya. Nah kitu. Tah setan mah pinter. Tuh pan sok Nabi na ge kitu. Jelema masing sabaraha loba dorakana ge pan. Sok Nabi aya tukang Cina tuh eta. Nya. Tapi kalau geng minuman anjing eta dihampura asup sawarga deh. Lah mending kena nengan anjing haus. Nepikan kaya we nungtun anjing tunggu nantinya. Kan salah. Nah itulah setan. Kunaon mang nungtun anjing we atau mending kena ngos. Lah nung aji gecan puku ka sawarga iya buat yang nungtun anjing. Bener kayak gitu nang mangan salah kalakuan. Gitu. Tah setan mah pinter. Nah, maka urang mah diajari wa ala fadlikal adim wa judikal muawwal. Allah nu maha qadim, Allah nu maha abadi, Allah nu teu aya kawitna, Allah nu teu aya tungtungna, teu aya nu pantes dijantenkeun andelan ku urang kecuali karunia Allah jeung kabageuran Allah. Sok unjukkan ka Allah. Wa hada amun jadidun qad aqbala. Ya Allah, ieu taun nu enggal kan ke sejarahnya geuning make tahun bu tahun naon awal tahun teh make Muharram gitu tahun Hijriah teh pan hijrah Nabi da dugikeun ka Madinahna teh bulan Mulud Rabiul Awal tapi geuning nu dipakena bulan Muharram janten aya perhitungan Muharram awal bu awal tahun mah eta mah bulan pertama dina tahun Qomariyah itu bulan Muharram tos sepakat di dituna oge. Kemudian kadieuna aya we kisah kejadian sahabat anu nyuhunkeun nya. Anu nganjengkeun surat, surat naon dokumen anu ditulis dina eta surat teh bulanna bulan Sa'ban ngan taunna teh puguh. Eta Sa'ban nu mana? Sa'ban taun nu kamari, taun nu ayeuna, taun nu isuk. Dugikeun ka diperbincangkeun musyawarah pikeun nangtoskeun taun. Kudu puguh pan Sa'ban teh unggal taun ge aya. Ya Sa'ban taun nu mana? Kitu. Nya eta mah tiasa lah diaos deui sejarahna. Bilih kusim kuring teu kabahas mah sok we aos deui sejarahna. Tah kitu eta teh di masa Sayyidina Umar bin Khattab tahun ka 16 Hijriah mulai aya penanggalan tahun Hijriah nu diawali dina sasi Muharram nu dietang tina hijrahna Rasul Lullah. Nah maka dietang tina hijrah sabab hijrah na Rasul mah peristiwa hijrah kanyahuan ku salarea ge nya kanyahuan kapir ge nyahuan Nabi hijrah teh. Oh, jadi sebuah kejadian anu populer benten sareng kelahiran Nabi sanaos urang ningaleun pan jalmi teh teu acan uninga eta teh saha nu lahir teh. Oh. Mata kadang-kadang waktuna teh teu dijantenkeun momentumnya dilupakan begitu saja karena belum tahu bayi yang lahir itu calon apa gitu. Nah, beda dengan peristiwa hijrah pan eta mah dibebregna ge puguh. Ya. Nah itu. Maka diambillah penanggalan itu bulan Islam itu dari momen hijrahnya Rasulullah. Hiji kejadiannya populer. Dua, hikmah dari hijrah ada perubahan yang luar biasa. Nah, jadi mengenang bagaimana sejarah perjuangan umat Islam tina kondisi Mekah dugikeun ka kondisi Madaniyah dugikeun ka kondisi putuh itu berawal dari adanya hijrah. Nah, mudah-mudahan jadi pendorong kanggo umat Islamnya. Nya, ruh hijrah teh aya gitu. Nah, ruh hijrah wa hada amun jadidun ieu taun teh taun nu enggal 1444 Hijriah nya tuh geus opat nya tuh mudah-mudahan we nu engke ge 2024 tah nya berarti ayeuna 2022 2 tahun deui. Nah, sugan we 2024 mah tah hilapah alaman haji nubuah teh.
Nya, nya kena kan mah. Da naon deui atuh nu diantosan upami sanes nu eta? Apa memang kita ingin hidup panjang dalam kedoliman manusia? Kan alim. Jaba urang teh hirup dunia digencet. Didolimi. Ditambah kita tidak bisa menjalankan aturan-aturan Allah geus hirup sangsara bawaeun paeh eueuh bade naon. Tuh kan? Nah gitu. Atu sangsara-sangsara di dunia ge ari ka dituna aya bekeleun mah. Iya, moal aya jalan selamat kecuali Islam, kan gitu. Ya. Islam itu satu-satunya jalan keselamatan. Wa hadza amun jadidun qad aqbala, ya Allah, ieu taun 1444 Hijriah teh taun enggal anu tos madep ka abdi sadaya. Bahkan ayeuna mah tos lebet urang teh tos 7 dinten dina taun anu enggal. Ya. Naon urang? Nah. Berpijak kana dauhan Rasul, kan umat Islam mah umat Rasul mah dipasihan pijakan ku Nabi teh ngan sok poho, siapa yang hari ini sama dengan kemarin maka dia orang rugi. Jalmi nu kasayana napoe ieu sarua jeung nu kamari eta teh rugi. Jadi upami kasayan urang dina poe ieu sami jeung nu kamari rugi teh teh. Matak da ai salat mah teu tiasa ditambahan rakaatna. Jadi kudu ditambahan teh eusina, bobotna, khusukna, ikhlasna, nya. Tumaninahna, da ai jumaahna mah moal jadi 3 rakaat, Mang EM meureun teu digerebeg mah ku salarea lamun jumaahan kecuali poho. Nya, mun ye jumaah 3 rakaat cenah. Da ieu hoyong ningkatkeun ibadah moal biasa. Nah kitu. Siapa yang hari ini sama dengan kemarin rugi. Siapa yang hari ini lebih jelek daripada kemarin binasa, hancur. Siapa yang hari ini jauh lebih baik dari kemarin itulah yang beruntung. Tos da taun kamari mah geus kaliwat, loba kahadean geus kaliwat, loba ka gorengan tos kalangkung. Nya. Matak doa akhir tahun mangan dua, ya Allah upami abdi midamel hiji padamela naon bae nu ku Gusti dilarang, ku abdi dipidamel padahal Gusti teh teu rido, Gusti teu hilap, Gusti tiasa nyiksa abdi, Gusti teu acan nyiksa ka abdi, malah ngajak tobat ka abdi, tapi abdi teu tobat-tobat, ta ayeuna abdi nyuhunkeun dihampura ka Gusti, kitu kan. Tuh. Jadi inti nama aing tos kalangkung mah iwati kitu sasadu ka Allah teh. Gusti abdi teh dina waktos-waktos nu kalangkung tiasa diangge unggal dinten ge. Datang ayeuna dinten Jumat engke teh bade mari teh kan Sabtu tos gentos dinten kan? Nya malam Sabtu Gusti naon bae padamelan anu dilarang ku Gusti nu ku abdi dipidamel dina dinten neme. Sate acan magrib dek itu dina dinten ieu padahal Gusti teu rido, Gusti tiasa nyiksa abdi tapi Gusti teu acan nyiksa ka abdi, malah Gusti ngajak tobat tapi abdi teu daek tobat, maka dina saat ieu abdi nyuhunkeun hapunten ka Gusti. Engke pada magribna teu naon doa awal taun pake doa datang poe nu anyar ngan ulah amun jadidun wa hadza yaumun jadidun. Tuh ya Allah, ieu dinten nu enggal, dinten Sabtu, daina Jumaah, tos sumping, abdi nyuhunkeun pangaraksa dina dinten nu enggal ieu. Sok bla bla bla. Ya, tiasa. Hayu urang mah pandoa teh sok make paranti. Eta mah paranti tarawih. Jadi we teu dipake. Iya. Eta mah paranti tawaf atuh doa eta mah. Matak Mang Haji Idik tara ngangge deui doa tawaf mah nya. Mang Haji Idik eta doa paranti tawaf sok diangge tara. Taranya. Keliling ka hiji, keliling ka dua, meunang ngapalkeun 7 keliling eta. Nepikeun ka leneng ge 7 keliling da eta teh ngapalkeun teh. Nya. Teu apal-apal nepi ka dibawa jeung bukuna. Datang ka dieu teh dituna deui we. Ya saya poho deui. Nya, padahal amal kan nya.
sok amalkeun. Eta we simpulna tapan aya nu khusus doa kadua, katilu, kaopat, kahiji, kadua, katilu. Canakan we. Maneh robana atinana mah sami eta mah. Nah, Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyata wal mu'afata daimata fid dini wa dunya. Tuh kan. Allahumma habib ilainal iman wa jayinhu fi kulubina. Itu teh doa tawaf itu teh. Ya. Keliling ka hiji ka dua. Sok. Angge we hijikeun. Satu. Jadi ingat we urang teh keur tawaf. Ya. Kan we. Tawaf nama henteu ngan jiwa nama jiwa tawaf kan gitu. Nah, sholat nama ayah erena ngan jiwa sholat nama temenang erennya. Pan ayah. Wahum ala sholawatihim daimun. Ku kan. Maranih nate anu langgeng te eren-eren sholatna. Walah atu capek. Lain berarti ngaduk-duk baik. Sholat nama sami jeng urangan jiwa sholat jeng pelaksanaan sholatna teliren. Nah, jadi keur di luar salat ge naon? Salat gitu. Hayu urang mah bujeng-bujeng di luar salat, keur salat ge macul. Keur salat ge neplok panjamang Batur mah keur ulin ge salat, urang mah keur salat ge ulin. Bedana teh kitu wungkul, beda saeutik, beda saeutik. Batur mah keur ulin ge salat, urang mah keur salat ge ulin. Jadi beda saeutik dibalikeun. Jika urang we jeung Abu Jahal beda saeutik. Abu Jahal mungeun maca syahadat sabab ngarti kana eusi syahadat, urang mah teu hese ngucapkeun syahadat sabab teu ngarti kana eusi syahadat. Beda teu saeutik. Jelema di Indonesia ngucapkeun syahadat ekawin syahadat ngan teu pati ngarti. Matak babari ngucapkeun teh Abu Jahal mah mung marode mung aing mah. Tuh. Tuanian sakali oge, non sabab ngerti karena usina. Tak gitu. Tapi mudah-mudahan we orang kayaknya ada nges macanem apa. Tinggal we pengertianan terus kaji. Supaya ulah nepikeun ka bertolak belakang antara ucapan sareng keyakinan oge ucapan sareng perbuatan. Itu di antawisna. Ya Allah, ya taun nu enggal 1444 tetos dugi ka abdi sadaya. Maka doana nas'alukal ismata fihi nu kahiji, urang teh nyuhunkeun perlindungan dina ieu taun teh tina tilu perkara. Mana? Hiji, nyuhunkeun perlindungan tina setan. Dua, nyuhunkeun perlindungan ti para wali-wali setan. Tilu, nyuhunkeun perlindungan tina pasukan tentara setan. Da setan ge bukan pasukan Mang Ee. Jeung setan tepan aya bangsa jin jeung aya bangsa jelema. Aya bangsa jin gampang yang hareupanana sabaraha jago setan bangsa jin ma a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kabur. Ya, nguping adan kabur, nguping komat kabur. Tapi setan bangsa jelema ditakudan teh kalah kanurutan. Bisa aing oge a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tuh kan. Ya, setan jelema mah. Tamat tak suhunkeun ka hiji perlindungan nya ismah. Nya nyuhunkeun ismata. Ya, pangraksa ka Allah, hiji pangraksa tina godaan setan, dua pangraksa tina wali-wali setan, tilu pangraksa ti balad tentara. Hiji tah isi doa nu kadua, wal auna ala hadihin nafsil ammarati bisu. Tadi tos diuningakeun bahwa dalam jiwa manusia itu aya fitrah. Fitrahna manusia itu adalah suci. Fitrah manusia itu adalah suci. Suci. Tapi dalam jiwa manusia itu aya sifat binatang. Aya sifat binatang buas. Aya sifat setan. Aya sifat Allah. Tuh. Ngan anu negatifna tilu. Ya. Hayawaniyah, sabu'iyah, saitoniyah, robbaniyah. Sifat kebinatangan. Ada jelema teh binatang.
matak sasae saena jelema sok aya wae sakapeung-kapeung mah sifat binatangna. Nya. Kumaha sifat binatang? Ari binatang mah ya tamataun wa yakulun. Hayangna senang-senang jeung resepna baranghakan. Aya hayam nu seubeuheun. Tanya, geus teulih nagonol ge salagi bisi kene kadeuleu mah aya panon poe neangan kene we. Itu sifat binatang. Ya. Sebab-sebab purucutkeun neangan deui. Sifat binatang. Inginnya ingin senang, ingin enak, ya, ingin puas, itu sifat binatang. Sok doma bijilkeun, bukan keun cicing, wala abrug-abrugan sagala. Kan? Ya. Hayang bijilkeun. Hayang lah kan. Nah itu sifat binatang. Dua sifat sabuinya, binatang buas. Binatang buas itu bukan hanya ingin enak, senang, tapi binatang buas itu memangsa sesama binatang kan. Jelema, kalau manusia sudah didominasi dengan binatang, sifat binatang buasnya, maka manusia akan lebih jahat daripada singa. Pan silih paehan. Aya geuning kamari mah dina berita. Nu di mana tah? Nu di Jawa, nu di Semarang. Nya. Kopda, Kopral 2. Tuh. Pamajikanana meureunkeul ka pamajikan, pamajikanana nitah ditembak di paehan ku penjahat, nitah opat jelema muruhan 120 juta. Coba muruhan. Pamajikan eta di paehan, manehna tuluy weh, duka murak racun, duka naon pae. Coba kan. Cik urang mah hayang pae mah tong maehan heula. Jaba mayar heula. Kan? Itulah. Tidak tanggung-tanggung. Kalau sudah terusik sifat binatang buasnya, manusia akan lebih buas daripada binatang buas. Ditambah sifat saitoninya, sifat kesetan. Amun geus karasukan setan, ai setan kumaha pan? Bukan hanya dirinya yang celaka, orang lain pun diajak untuk celaka, kan gitu. Ya. Tapi ada satu sifat baik, robbaniyah, sifat Allah. Ya. Ada sifat Allah, yaitu mencintai kebenaran. Maka disinilah, ya. Disinilah apakah sifat robbaniyahnya yang akan terpengaruh oleh tiga sifat negatif atau sifat robbaniyahnya yang akan bisa mengikis habis sifat-sifat binatang, sifat-sifat sabu'iyah, sifat-sifat saitoniyah. Maka manusia apabila sudah menjadi robbaniyin, ayat kan dinakuan kunu robbaniyin, manusia yang dia itu hidupnya dikuasai dengan sifat Allah. Tunduk patuh kepada Allah. Hilang sifat binatangnya, sudah tidak kelihatan lagi. Kajenting manusia teh binatang, ya, makhluk hidup, tapi tidak mengikuti keinginan makhluk hidupnya binatangnya, tidak mengikuti keinginan binatang buasnya, tidak mengikuti sifat setannya, tapi tunduk dengan sifat Allahnya. Nah, lamun geus kitu, tapi sahanu tiasa kitu lamun tanpa pertolongan Allah. Maka nyuhunkeun nu kadua, wal auna ala hadhihi nafsil ammarati bisu. Nafsu dalam jiwa manusia itu ada tingkatan. Tingkatan paling bawah manusia itu nafsunya nafsu amarah. Karena nafsunya didominasi dengan sifat binatang buas dan sifat setan. Tak upami orang didominasi ku nafsu nu eta, bahaya. Maka sok leungitkeun nafsu nu eta, sing naik jadi lawamah. Ya. Terus nafsu mutmainah, bahkan sing nafsu rodiah, kamilah, ya, mardiah, sareng nu sanes-sanesna. Itu. Jadi ulah janten nafsu amarah bae. Keun atuh can bisa leungit kabeh oge, ngan ulah hayoh bae. Ngagugu nafsu. Ya. Lamun datang parentah Allah jadi leungit tanaga, leungit semangat. Tapi lamun datang lain parentah Allah mah. Ya. So, pi akhiratun mah, duh, leles.
hilang semangat. Tapi lamun piduitun kegituluh ge bontak. Nah itu pan eta teh urang teh kitu kan Elin nya sok nuju reupeupan tunuh leup leup dikieu-kieu hey hey iya 5 juta leungit tunuh insyaallah sok nya saha anu teu nundutan balik 100.000 insyaallah moal aya nu nundutan semangat kan gitu. Nah matak nu kaduana kitu. Nu kahiji nyuhunkeun perlindungan ti setan, da setan teh musuh eksternal. Tapi awas, henteu kena-kena salamet godaan setan, urang tos salamet. Ternyata dina jiwa urang masih kena aya, bahkan lebih hebat daripada setan. Itulah nafsu. Ada aduwika nafsukan lati baina jan baik sorosul. Au kama kola. Pang musuh-musuhna di antara musuh anjeun teh nyaeta nafsu nu aya dina antara dua gigir badan anjeun. Sora Syekh Abdullah bin Alawi Al-Haddad, fa inna syaitana ahbasu fa inna nafsa ahbasu min sab'ina syaitana. Sesungguhnya nafsu itu jauh lebih jahat daripada 70 setan. Urang lamun dirempuh ku 70 setan, alah samoal kuat. Ku hiji ge loba teu kuat, loba eleh. Ta nafsu mah lebih jahat dari 70 setan, bayangkeun. Eta nu kadua nu katilu nya wal istighola bima yuqribuna ilaika jul panyuhunkeun ka Allah. Setanna tos dijagi ku Allah, nafsuna tos didominasi ku urang. Aya keneh nu katilu naon? Ya Allah, mugi Gusti dina taun nu ieu mah ngarobih abdi. Mun taun nu kamari mah abdi teh sibuk ku nguruskeun nu teu pararuguh, tah ayeuna mah taun nu ayeuna mah pangsibukeun diri abdi ku padamelan anu matak nyaketkeun kana rahmat Gusti. Itu. Suhunkeun, kan mengke kumaha Allah geus dipasrahkeun maka Allah. Nah, itu di antawisna. Eta persiapan menghadapi taun enggalnya. Itu. Da urang teh kan setiap taun berarti melangkah semakin jauh, tugas semakin besar, tantangan semakin berat tuh. Hanya godaan semakin banyak kan gitu. Ulah dugikeun ka hanas geus leumpang jauh, tungtungna eleh. Naudzubillah. Si meunang we kagok en geus kagok asong. Nya, kalau tidak hidup mulia, maka mati kita harus syahid. Gitu bae. Kalau tidak hidup mulia, mati harus syahid. Kan gitu. Hidup mulia atau mati syahid, pilih satu di antara dua. Itu. Nya kumaha Allah we engke na mah. Tapi kita bermohon kepada Allah, mudah-mudahan ya Allah, kalaupun ujian yang dihadapi oleh kami ini berat, maka kuatkanlah kami untuk menghadapinya. Ulah menta dileutikeun ujian. Naon sababna? Abi mah alim pa, alim ujian kelas genep hoyong nu soal kelas hiji atuh moal naik-naik kelas. Jadi soal ujian itu kalau kita lulus, ingin lulus kelas 6 ya harus bisa menjawab soal ujian kelas 6. Abi mah alim pa, alim nu eta mah kelas genep hese, abi mah hoyong naon soal ujian kelas hiji lulus ngan peda lulusna ka kelas 2. Manya ti kelas 5 di kelas genep nu kuduna kaluar balik deui ka kelas 2. Iya, maka kita jangan meminta ujian yang diringankan ya, karena ujian itu sesuai dengan tahapan iman kita, kekuatan iman. Tapi kita memohon kepada Allah, mudah-mudahan kita dikuatkan menghadapi ujian. Ya, karena ujian itu sesuai dengan kadar keiman. Nah gitu, mudah-mudahan doa urang sadayana aya dina panguping Allah Subhanahu wa taala, ngapangdangu Allah hartosna diijabah dikabulkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dina taun nu enggal ieu mudah-mudahan segala tugas nu ku Allah dibebankeun ka urang sadaya selaku jalmi bongan ngangkeun hambana, mudah-mudahan ku urang tiasa dituntaskeun. Nya tuntas anu satuntas tuntasna, nu paling pokok nama mudah-mudahan urang dipaparin kakiatan tiasa menuntaskannya sehingga hilanglah tanggung jawab kita atau
apa selesai tanggung jawab kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Mudah-mudahan orang dikiatkeun oge aya ihwan orang Mang Dudu. Mang Dudu mangaji nong tos ngantunkeun. Ya. Mang Dudu. Tuh, dinten naon kamu itu bah? Salasa nya. Tuh. Jag-jag da cenah. Dinten kamarina sontena uih nyupiran, magribna uih netepan, ngaimaman sholat berjamaah di ditu di Tangerang Cikupa. Ya, aya enjing-enjing subuh panginten ngantunkeun. Ya, Mang Dudu geuning anu sok aya nu sok mencetan. Ya, nya eta. Sok itu pusekelna ngora keneh. Nah, itu ekmat mamaot. Tuh, itu mah olih aya keneh bari gering oge nya. Itulah usia. Ya, Mang Dudu mah jag-jag. Mudah-mudahan anjeunna ari nuju sasi saum ada unggal naon itikaf ge aya bae nuju di lembur mah naos bae kitu. Ya, sim kuring ge da henteu kantos tepang deui. Kamari teh kantos dina sabaraha minggu nu ka satu acana teh pangaosan heula ka dieu Jumat. Mudah-mudahan bae wargi urang sadayana nu ngantunkeun khususna Mang Dudu aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala ditetepkeun iman Islamna ditampi kasayanana dihapunten kalepatanana oge umumna sadaya wagi urang sadayana mudah-mudahan ku Allah ditetepkeun iman Islamna sabbatahumullahu bil qauli sabit sabbatahumullahu bil qauli sabit sabbatahumullahu bil qauli sabit sabbatahullahu bil qauli sabit yusabbitullahu ladina amanu bil qauli sabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Al-Fatihah. A'udhu billahi minas syaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bayarin bangdu bi alihi malallani. Kada hilap dinten Ahad sareng Senin saum tasu'a sareng saum Asyura nya. Dinten Ahadna kaping 8 tasu'a yaumut tasu'a. Dinten Senenna Asyura kitu. Niatna niat saum sunat kaping 8 Muharram sareng kaping 10 Muharram. Upami ibu-ibu nu gaduh keneh kodoana niat kodo bae insyaallah kabagian ganjaran sunat nama. Itunya ulah niat sunat kodo acan ulah kodo we. Itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutakobbala wa rizqan katsiran halalan thayyibah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tawassalna.